Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Asatidatil kiram, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin jamaah jihad PC Persis Pameungpeuk. Alhamdulillah saparantosna urang sadayana manjatkeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan kanikmatan ka urang sadayana sehingga dina kesempatan nu ayeuna urang masih dipaparinan kasempatan oge kakiatan pikeun teras ningkatkeun kualitas iman, ilmu, oge amal soleh urang sadayana. Anu salajengna dina kesempatan ayeuna simkuring ieu teh asa dipayuneun para asatid di Bandung seueur ustad, tapi meni keukeuh simkuring meni teras-terasan ustad bade irah ka Pameungpeuk. Padahal di Bandung ge seueur ustad dugikeun ka kamari mah ku Pak Tedi bade ka hiji bade ka tilu. Aduh. Pami lewat WA mah bade ditolak we ngan margi kamari penak. Janten we simkuring mangalah ka tilu saur simkuring teh. Anu salajengna panginten simkuring ngahaturkeun nuhun ka PC Persis Pameungpeuk nu parantos masihan kapercayaan ka simkuring pikeun masihan sakedik ilmu. Sabab memang kondisi bangsa Indonesia saat ayeuna ku kondisi COVID-19 kamari dugikeun ka simkuring mah apa trauma. Pasantren di benda dugikeun ka dibubarkeun gara-gara dilaporkeun ka Satgas. Matak simkuring aneh nah ieu teu dilaporkeun gitu. Sabab memang pesantren mangrupikeun hiji tempat anu ku orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani merupakan tempat nu paling ditakuti. Sabab ayeuna mah Bapak Ibu murang kalih pamiku urang ditaros seseueurna teh nalika ditaros jang apal teu saha jalmi pang pinterna eta rata-rata ngajawab nu ku simkuring ditaros Albert Einstein. Nah cek simkuring teh jajauheun. Tah ieu teh tugas urang nu aya di Jamiah Persatuan Islam. Ulah dugikeun ka generasi muslim terkenal ka orang-orang nu cerdas. Numawi Ibnu Jauzi anjeunna ngantunkeun tahun 587 pas ngantunkeun anjeunna ngantunkeun kitab lebih dari 400 kitab dugikeun ka ayeuna aya. Bahkan aya sebuah kitab Ibnu Jauzi menyusun kitab judulna teh Akhbarul Adzkiyah. Berita cerita orang-orang yang cerdas. Jadi Sar Ibnu Jauzi saha sih di Islam nu paling cerdas? Ternyata Sar Ibnu Jauzi nu kahiji nu cerdas di Islam mah minal anbiya.
para nabi, dijelaskan kecerdasan nabi. Teras tos tidinya dihususkan kecerdasan Nabi Muhammad. Beres Nabi Muhammad dijelaskan kecerdasan Khulafaur Rasyidin, para sahabat, tabi'in, dugikeun ka Umar. Bahkan Ibnu Jauzi ngajelaskan di ujung kitabna, ngajelaskan tentang kecerdasan binatang. Jadi di dia nunjukkan ulama-ulama zaman kapungkur tos ngadugikeun bagaimana kecerdasan mereka. Tiasa kabayangkeun Bapak Ibu, Umar bin Khattab nalika janten khalifah tahun sabaraha Bu? Umar bin Khattab janten khalifah teu terang. Cenah unggal mingon pangaosan. Oh hilap deui tah. Aya we alesanana teh. Tahun sabaraha Pak? Tahun 13 dugikeun ka tahun 23 Hijriah. Jadi sabaraha tahun Bu? Ti 13 dugikeun ka 23. Alhamdulillah aya keneh nu pinter ngetang. Umar bin Khattab ketika menjadi khalifah, hampir setengah dunia dikuasai ku Umar bin Khattab. Tahun 15 Hijriah Umar bin Khattab sudah menguasai Arab Utara. Tahun 16 Hijriah Umar bin Khattab terus menguasai daerah ke Asia, Pakistan. Tahun 20 Hijriah Umar bin Khattab sudah menguasai daerah Afrika, ka Mesir, ka Tunis, ka Maroko, ka dituna teh ka Spanyol. Di dia nunjukkan ternyata Umar bin Khattab sudah menguasai setengah dunia. Numawi Rasulullah SAW pantas dina hadis nu diriwayatkeun ke Imam Al-Bukhari. Nalika ayeuna kunaon umat Islam mengalami kekalahan dibandingkan dengan zaman-zaman dahulu sampai Rasulullah bisa mengusir orang-orang Yahudi, bisa mengusir orang-orang kafir. Dugikeun ka dina surat Al-Hasr. Allah ngadugikeun pak tabiru ya ulil absor. Jadi ambillah pelajaran wahai orang-orang yang ulil absor. Absor itu dari penglihatan. Maksudnya memiliki penglihatan yang luas, memiliki pandangan yang luas. Dia nunjukkan ulil absor adalah orang yang punya kecerdasan. Kunaon Bapak Ibu, kapungkur orang-orang Yahudi bisa eleh ke umat Islam. Ternyata di Al-Quran surat Al-Hasr al-sanana ayat 2, ayat 13, ayat 14. Di ujungnya disebutkan fa innahum qaumul la yafqahun. Naon Bu hartosna? Pak, saestuna orang-orang Yahudi teh bukanlah orang-orang yafqahun. Naon yafqahun teh? Nu paham. Di urang mah Pak, simkuring maca pakiha, pakoha, pakuha. Artinya teh sarua paham. Padahal dina bahasa Arab teh eta mah benten Bu. Numawi kapungkur mah pelajaran akidah disebutna teh fiqhul akbar. Jadi fikih yang sudah mendalam, pemahaman yang sudah luas. Numawi pakiha mah kakarak saeutik, pakoha mah sedang, pakuha mah pemahamanana sudah luas. Tah didinya Bapak Ibu numawi upami ayeuna umat Islam Pak Bu diajar bahasa Arab pasti cerdas. Nah, pakiha, pakoha, pakuha wae geus beda artina dina bahasa Arab mah. Ngan di Indonesia mah sarua we paham. Nu kadua alasanana kunaon urang Yahudi kalah painahum qaumul la yaqilun, kulantaran orang-orang Yahudi la yaqilun, akola. Naon akal teh hartosna Bu? Ari akal bahasa Arab, bahasa Indonesia. Bahasa Arab, bahasa Indonesia naon? Akal deh. Bapak Ibu di Arab ayeuna jalmi orang Arab sok ngarange sorban, kantos tingali orang Arab nge sorban. Tadi luhurna teh sok aya iket nu hideung, namina teh ikol. Ain kopla sami akal, akola. Tabaheula teh ikol teh Bapak Ibu dipake ku onta. Ayeuna jadi ku jelema. Kangen naon ikol baheula. Jadi kapungkur mah orang-orang Arab kan tacan gaduh mobil Pak. Boro-boro mobil motor gecan aya, kakarak aya kendaraan bermodal nyata onta. Tak onta teh Bapak Ibu lamun diparkirkeun ari motor mah bisa dikunci nya.
Ari onta mah teu bisa. Jadi cara nate kumaha? Jadi ikolna tina sirah onta teh dibuka, dititah diuk sina depa, nalika depa tah tuurna di asupan ikol. Jadi onta teu bisa nangtung, matak moal bisa kabur disebut ikol. Jadi ikol itu yang menahan diri. Tah nanti dia orang Yahudi disebut layak kilun. Kapan usah orang Yahudi teh palinternya pinter ngan layak kilun dina bahasa Al-Qur'an tidak berakal, tidak bisa menahan diri. Matak lamun ayeuna aya jelema ngaku pinter, cerdas, sakola di mana maneh? Urang mah di luar negeri. Urang mah S3. Komo urang S4 ge aya na kulkas. Tak Bapak Ibu lamun aya jelema sombong dengan keilmuan, Pak, eta teh nunjukkeun layak kilun dina bahasa Al-Qur'an mah. Tidak bisa menahan dirina, kuduna mah namahan ilmu teh jiga ilmu padi semakin geuning kakarak nyaho urang ieu, geuning karak nyaho. Berarti urang di hadapan Allah teh Pak, naon-naonna ilmu teh. Numai Rasulullah SAW dina hadis nyebatkeun nu diriwayatkeun ku Imam Bukhari, ana qosimun, kuring ogengan saukur ngabagikeun ilmu, wallahu yu'ti. Sementara nu masihan ilmu mah ti Gusti Allah. Jadi Bapak Ibu naon nu ngabedakeun urang jeung setan? Setan teh leuwih pinter tibatan urang. Al-Qur'an ge apal, turuna ge apal di mana iraha. Urang mah teu apal kapanan. Al-Qur'an ge can apal. Eleh ku si Neng tadi itu. 10 juz Neng di benda mah pami aya nu apal 10 juz lebet ka pasantren benda beasiswa teu kudu iuran. Diberi penghargaan Pak Bu ku urang sadayana teh. Nah, sabab ayeuna teh Pak, pesantren itu merupakan tempat yang paling ditakutkan oleh orang-orang Yahudi, oleh orang-orang kafir. Numawi dina hadis Rasulullah SAW memberikan motivasi ke orang sadayana bahwa keimanan seseorang, ketakwaan seseorang teh tergantung dina ilmuna, kecerdasana. Sementara ayeuna sekolah diliburkeun, pesantren ditutup, rek kumaha? Nu sim kuring mah kamari sateuacan di sasih Juli kene barudak ka pesantren ke orang tua teh. Pokokna mah Bapak Ibu singsahan nu siap ngalebetkeun murang kalih ka pasantren benda dengan kondisi teu meunang dilongok, teu bisa nelepon, pokokna mah mangga anteurkeun. Mung kondisi dengan aturan seperti itu cicing di imah, daring we. Pek teh Pak ngalabring dialanteurkeun jigana teh geus rudet meureun di imah gen. Pok tanteh nya we kasih kuring, Ustaz, dena dibuka rudet cenepun anak ngorek we HP. Tuh jadi ternyata ngadidik budak teh hese. Tah Bapak Ibu, Rasulullah SAW menyebatkan keimanan seseorang itu menjadi terus bertambah dan bertambah tergantung dari kualitas keilmuan. Nu moal dina hadis Sahih Bukhari, nu hijina kitabul iman, nu hiji dina kitab ilmu. Rasulullah SAW menyebatkan bainama anana imun. Ra'aitun nas nalika kuring keur sare kuring cenah mimpi ningali jalmi-jalmi yu'raduna alayya terus datang menghampiri kaula ngurilingan Rasulullah wa alaihim kumus. Ta orang-orang Arab teh ngage gamis. Terang kabu gamis. Pakaian orang Arab mah nu panjang teh geuning. Kan di urang mah jiga ibu-ibu teh rongres. Tim kuring di Indonesia mah bapak-bapak ka masjid lamun dikopeah di sarung teh asepang solehna. Nah di Mesir sim kuring di sarung Pak disaleng zerikeun aya bencong, cen aya bencong. Nah dan make sarung teh ibu-ibu di Mesir mah. Jadi tibalik. Tah Rasulullah kuring ngimpi, dina ngimpi tersebut kuring dikurilingan ku jalmi-jalmi menggunakan gamis. Ngan cenah gamisna teh rupa-rupa. Minhumut sudiya wa minhum duna dzalik. Aya nu panjang, aya nu ponok. Wa uridu alayya Umar bin Khattab nalika kuring cenah keur dikurilingan ku jalmi nu gamisna aya nu panjang aya nu ponok, tiba-tiba datang cenah Umar bin Khattab wa alaihi qamis dan Umar oge ngagunakeun gamis ya juruhu ngan Umar mah cenah gamisna teh dugikeun ka menyeret taneuh panjang. Terang panganten geuning ayeuna mah istri sok aya nu kitu. Wah nepikeun ka ditung-tung-tun eta teh papanjang-panjang ayeuna mah. Umar bin Khattab maduikeun ka panjang gamisna teh. Qalu para sahabat teras naros ka Rasulullah, "Pama awal tadzalika ya Rasulullah?"
Rasul naon maksad dina mimpi tersebut? Qala Rasulullah ngawalar nu dimaksad gamis nu diangge ku manusia dina mimpi Rasulullah teh ad-din, itu adalah agama. Maksana mah keimanan manusia teh rupa-rupa beda. Soalnya Bapak Ibu ayeuna di dieu di Bandung di Pamengpeuk, kapanan urang ge tiasa nyaksian nu ka masjid, aya nu memeh adzan geus di masjid sababarek adzan. Aya anu kakarak adzan terus ka masjid, aya nu kakarak qomat kakarak ka masjid, aya nu geus bubar salat di masjid kakarak karek salat. Bahkan aya nu teu salat. Eta teh nunjukkeun keimanan manusia teh berbeda. Tah kunaon Umar bin Khattab disebatkeun di dinya dugikeun ka non gamisna teh paling panjang, nunjukkeun keimanan Umar bin Khattab adalah sahabat yang paling tinggi. Naon penyebabna? Ternyata dina hadis kitab ilmu Rasulullah SAW ngagikeun ka para sahabat, sami deui nyipen Rasulullah. Baina anana imun uti tu bi qadahi minal laban, cenah nalika kuring nuju kulem, cenah kuring ngimpi terus dipasihan sagelas susu. Pasyarib tu terus ku kaula diinum. Ngan sa Rasulullah nalika kukuling cenah dina mimpi tersebut diinum eta susu teu beak-beak dugikeun ka ngalemereh kana kukuna. Sehingga ku Rasulullah diberikan sisanya padli Umar bin Khattab kepada Umar bin Khattab. Para sahabat naros deui Rasulullah, pama awal tadzalika, naon maksad mimpi tersebut? Nu dimaksud susu tersebut adalah al-ilmu. Jadi Allah teh memberikan ilmu ka Rasulullah teh begitu banyak dugikeun ka Rasulullah teu tiasa menampung semua ilmu. Tah nu mawi dina mimpi tersebut ku Rasulullah dipasikeun ka Umar bin Khattab, jadi sebagian kecerdasan ilmu oleh Allah diberikan kepada Umar bin Khattab. Numawi Bapak Ibu di dia nunjukkan keimanan Umar bin Khattab itu dianggap sebagai yang paling tinggi disebabkan karena Umar bin Khattab ilmunya banyak, cerdas, pintar. Tah ayeuna teh Bapak Ibu, ketika Umar bin Khattab memiliki ilmu yang sangat luar biasa, keimananana sangat begitu luar biasa, dugikeun ka dina sebuah riwayat tarikh Damaskus pamitu lepat ma Umar bin Khattab kantos kan Pak Bu ngirim surat ke Raja Romawi, Rum. Di mana Pak? Romawi teh. Roma teh di mana? Rum. Di Itali, Eropa. Umar bin Khattab jantan Bapak Ibu dina Islam mah para ulama nyebatkeun dulu tidak langsung berperang, tapi aya 3 tahapan nu kedah dilalui. Nu pertama mah tidak langsung memerangi, tapi dengan dakwah heula. Amar ma'ruf nahi munkar, kenalkeun aslim taslam. Tadi dia teh Bapak Ibu urang nu mawi lamun hayang batur milu ka urang nu kahiji kudu dakwah. Ari dakwah teh sing bener, jelas, tegas, lugas, ngan di urang sok poho kana nu kaopat luwes. Naon luwes teh nya Bu? Sing guring Bapak Ibu tipayun rantos ngadugikeun di urang teh rata-rata dakwah teh Pak ngan saukur jelas, tegas. Padahal dina ilmu komunikasi dakwah mah Bapak Ibu perlu komunikasi. Nemoy Rasulullah SAW dina riwayat dugikeun ka seueur nu masuk Islam teh kulantaran Rasulullah SAW memberikan contoh komunikasi yang baik. Kan komunikasi teh bukan hanya dengan mulut Pak, tapi dengan sebuah perbuatan. Numawi Bapak Ibu jalmi nu tos belajar ilmu komunikasi eta biasana pinter dina ngajak batur. Biasanya tukang dagang nu kieu teh. Madak lamun teu pinter komunikasi tong daragang. Gitunya. Kumaha we ngolo teh gitu nu tadina moal meuli jadi meuli eta teh. Tah teh Pak Bu dengan komunikasi. Nu mawi tah made Ustad Ucu jalgo komunikasi simkuring kantos ngiringan 3 hari tah. Aya nu disebat hypnoteaching, anu disebat hipnoterapi, anu disebat NLP, Neuro Language Programming. Bagaimana berkomunikasi dengan seseorang. Ujian apa Bu di simkuring waktu di Tasik diajak ke sebuah mall.
di Asia Plaza. Pamegat sadayana dikumpulkeun, tugasna aya 3. Pak cenah ayeuna bapak-bapak lebet cenah kamoal pilarian ibu-ibu atanapi istri nutos dewasa. Tugasna 3 naon? Tanya nomor BH-na. 2 taros nomor handphone. 3 taros nikna, nomor induk KTP. Bagi mereka yang belum belajar komunikasi, sup kamu, ayo ibu-ibu, bu nomor BH sabaraha. Di basihan moal bu. Nya moal, tadi orang teh dakwah teh juga kitu, loloba nama. Haram, kudu zakat maneh teh, kudu sedekah maneh teh. Neng, nomor HP sabaraha? Di basihan moal neng. Moal, saha kenal ge henteu gitu kan. Jadi dia nunjukkan, naon atuh Ustaz kumaha carana? Nu sim kuring ti payun lebet we ka toko. Nu di dinya aya jualan BH. Panu dagangna teh istri. Kurunyung teh, "Bapak mau beli BH?" "Iya." "Iya." "Buat istri ya, Pak?" "Iya." Ngobrol bab BH, nepikeun ka apa sim kuring hargana oge? Geuning anu mahal. Cek sim kuring teh kunaon nu ieu awis, nu ieu mahal ngobrol ka ditu ka dieu, Bu. "Bapak ini mah cenah bahan atau aya nu impor nu awis mah Bu." Eta nepikeun ka ratusan ribu BH Bapak. Tas ngobrol-ngobrol kita teh, aduh nengan Bapak teh poho hilap. Teu apal ukuran pun bojo ngan jigana mah sami cara nu neng, abi mah 2 genep tuh. Beunang kapanan. Ku ngobrol teh. Leres Bu? Moh. Da manehna hayang dibeli teh ya. Tadi orangnya Pak, kadang-kadang dakwah itu tidak seperti itu. Beledak. Nya Pak. Leres kedah tegas, lugas. Tapi cara, metode, bil hikmah wal mau'idatil hasanah teh kedah dilaksanakeun. Kumaha cenah Ustaz naroskeun eta naon? Nomor HP. Atuh neng ngobrol deui ka ditu ka dieu. Ke pami bapak bade pesen kedah ka abi namina Rista, nomor HP. Jadi ngaranna ge apal. Jadi benang opat. Tulisna Pak kieu. Ai nomor niku mah ngobrol deui ka itu ka dieu. Ari neng teh asli orang Tasik, asal pernah kamari bapak ka Karawang menak ya. Orang Karawang? Soalnya si abi mah tuh abi mah icalan di Tasik. Cenah abi mah orang Tasik. Orang Karawang, Tasik. Cing ngali ieu tuh ngali Pak tuh dina KTP nage abi mah Tawang. Leres Bu, jadi dakwah teh Pak Bu kedah komunikasi. Nu kadua Bapak Ibu, pamitos dikenakeun Islam seperti apa, inna dina indallahil Islam gitu. Neme tahap kedua, lamun mung azub Islam bayar jizyah. Pajak mun ayeuna mah upeti. Madak sebenarnya mah di Indonesia lamun menerapkan syariat Islam, umat Islam ngan saukur mayar zakat. Non muslim mayar pajak. Ieu mah urang di Indonesia pajak mayar, zakat wajibnya Bu. Ieu double di urang mah. Tau pami nome tahapan kedua alim azub Islam mung geus dikenakeun Islam, mayar pajak mung neme nu katilu diperangi. Ta Umar bin Khattab teh Bapak Ibu ti payun ngirim surat ka Raja Romawi, aslim isina teh taslam begitu. Masuk Islam lah maka engkau akan selamat. Raja Romawi Pak harita pas kenging surat ti Umar bin Khattab da aparal tuh hampir setengah dunia dikuasai ku Umar bin Khattab, mung perang. Ngancek Raja Romawi teh kuring ge mung cenah menghadapi Umar bin Khattab perang, ngan kuring ge can hayang cenah asup Islam. Naon dilakukan ku Raja Romawi dina harita ngutus perdana menteri. Berikan cenah ieu jizyah pajak. Mawa upeti Pak ka Umar bin Khattab berangkat ti Romawi dengan ditemani eta perdana menteri 3.000 pasukan berangkat ke Madinah. Singkat cerita dugi ka gerbang Madinah Pak perdana menteri nu diteangan teh di mana imah istana Umar bin Khattab. Mana cenah. Dina waktu harita mah Pak di Madinah zaman Umar bin Khattab janten khalifah imah di Madinah sarua kabeh gen beda jeung ayeuna. Kotak we segi 4 tina taneuh liat, janela 2 panto 1. Kan ayeuna mah waduh. Di Masjid Nabawi ge loba nu nyarasab kapanan. Papanggih anu janjian jeung bapana di mana, isina di mana. Ayeuna mah geus pabeulit di Masjid Nabawi ge. Aya kapungkur masami wes. Pas aya umat Islam ngalewat cek perdana menteri teh. Wahai umat muslim, di manakah istana rumahnya Raja Agung Umar bin Khattab? Cek umat muslim nu orang Madinah nu keur ngalangkung mapah teh, keur lempang teh.
istana cenah. Nah, da Umar bin Khattab mah teu boga istana. Matak aneh, nah nanyakeun istana. Jika yang dimaksud oleh Anda adalah rumahnya Amirul Mukminin Umar bin Khattab, saya tahu. Dari sini Anda tinggal lurus, terus di sana ada jalan belok kanan. Nah di sana ada rumah, itulah rumahnya Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Terus we ngaleos. Cek Perdana Menteri teh, nah ujug-ujug ngaleos cenah. Nah, da sabab cek manehna na jero hatena teh ngagerentes selama ini kakarak cenah. Urang aya jelema mere tolong teu menta. Padahal cenah kuring setiap keluar ka mana wae mau naon komo berpeti-peti emas pasti nyiapkeun cenah sapeti emas pikeun dibagi-bagi bisa aya nu barang penta dibere. Nah cenah ieu mah umat muslimah cenah geus mere tulung teh terus we init cenah. Di dia nunjukkeun akhlak muslimah lain barang nya. Matak dina Islam apa jumhur ulama nyebatkeun haram barang penta teh kecuali pikeun 3 urang. Saha nu gering nya, nu boga hutang, nu katilu nu miskin. Jadi mun ayeuna, Bu Haji Kang Abdi, tah antara nu 3 eta. Lebah hutang, gering atawa nu miskin. Ya gitu. Jadi akhlak muslim atau barang penta Pak. Numawi dina hadis Rasulullah SAW nyebatkan kan mansala wahwal gina sing sahajal minusok barang penta padahal manehna teh gina. Di urang mah dihartoskeun goniun teh kaya, beunghar, mampu gitu. Maka ya'ti yaumul kiamah engke bakal datang dina kiamat dina kondisi humusun kudusnya dina kondisi cenah mukana teh kulitna Pak terkelupas, buruk gitu. Nunjukkeun teu boga kaera. Barang penta we terus. Aya sahabat nunaros Rasulullah ukuran gina dirinya kumaha. So Rasulullah sing saha jalma nu masih kene mampu dahar isuk-isuk jeung sore pahual gina. Jadi mun urang mampu kene dahar isuk-isuk jeung sore disebutna gina, goniun, beunghar, matak ulah barang penta. Nah jero hate Pak Perdana Menteri tersebut, oh meureunnan ieu jelema muslim teh jelema beunghar. Matak teu barang penta. Kan Malik deui nanya na jero hatena teh cek Perdana Menteri, "Emu jelema beunghar naon make leumpang?" Ah, cenah keun we lah. Jadi loba pikiran da Perdana Menteri kakarak. Jadi loba keanehan gitu. Salila di Madinah teh. Akhirna apa singkat cerita anjeunna tos mengkol ka katuhu menakan deui umat muslim keur nyiuhan di hanapeun tangkal korma. Cek Perdana Menteri teh dina kuda, "Hei orang muslim, di manakah istana rumahnya Raja Agung Umar bin Khattab?" Seorang muslim nu keur nyiuhan dina hanapeun tangkal korma teh, aya naon anjeun nanyakeun Umar? Itu cenah pemimpin kamu cenah Umar bin Khattab Amirul Mukminin ngirim surat ke raja kami supaya masuk Islam. Raja kami candaekeun asup Islam. Oke mau perang cenah jeung Umar matak cenah ngirim kami cenah tak ieu jeung upeti tuh cenah. Terus orang muslim nu tadi keur nyiuhan dina hanapeun tangkal korma teh nangtung. Bari ningalian kana upeti na teh Pak kanu dibawana teh belah kenca jeung belah katu teh ka kenca gitu. Tas gitu teh. Apal teu cenah di mana? Saur eta muslim nu tadi ngadeg teh, benarkah Anda mencari Umar bin Khattab? Benar. Bagaimana jika orang yang ada di hadapanmu ini adalah Umar bin Khattab? Benarkah engkau Umar bin Khattab? Cuk Perdana Menteri. Kuring cenah Umar bin Khattab ngajeleng patina kuda. Langsung ucapkeun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masuk Islam. Cek Umar bin Khattab kakak ngadenge Umar geus asup Islam. Kenapa Anda mendengar nama saya tiba-tiba masuk Islam? Ya Amirul Mukminin, sudah lama sejak saya di Romawi mendengar nama Anda. Anda itu seperti begini gitu. Bahkan di Romawi mah kakarak ngadenge ngaranna oge geus sariun cenah Umar teh. Ternyata engkau seperti ini Umar bin Khattab. Jika kieu cenah. Sedang apakah engkau wahai Amirul Mukminin engkau duduk di bawah pohon kurma? Saur Umar bin Khattab teh, tadi baju saya kotor. Terus saya buka. Setelah itu saya cuci. Setelah saya cuci saya jemur. Kemudian menunggu baju itu kering, saya nunggu di bawah pohon korma sampai baju tersebut kering. Nanti setelah kering, saya pakai lagi. Coba Pak Umar bin Khattab junangan eta. Di ibu-ibu di lemari. Kena jihad nu mananya baju nu ieu, sabutut nu ieu, geus kamari nu ieu. Aduh.
Rek ngaji wae setengah jam pilihan baju nage. Cek Perdana Menteri teh kamar, engkau tidak punya pembantu, engkau tidak punya pengawal di sini duduk sendirian. Saur Umar bin Khattab, saya tidak punya pengawal, saya tidak punya pembantu, tidak punya pelayan. Jadi Umar bin Khattab tidak punya pengawal. Saur Umar bin Khattab, pengawalku adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka saur Perdana Menteri, karena inilah aku masuk Islam. Tuh Bapak Ibu, jadi Umar bin Khattab mah Pak saking tinggina keimanan dugikeun ka kitu tah bajuna teh. Hiji we nah sieun. Dihisab ke dina poe kiamah. Nu mawi para sahabat mah kapungkur ketika menjadi pemimpin teh careurik. Nah, nu kabayangkeun engke pertanggungjawaban dina poe kiamat. Urang mah ayeuna beda kapanan ketika terpilih menjadi pemimpin, syukuran, barungah, bahagia. Kapungkur para sahabat sieun. Tah Bapak Ibu, Umar bin Khattab kenapa keimanan juga model gitu dugikeun ka Bapak Ibu? Umar bin Khattab makan mendapatkan gelar naon Bu? Halo? Naon Bu? Pak, gelarna Al-Faruq. Naon Al-Faruq teh? Yang bisa membedakan mana yang hak, mana yang teh Umar. Dina riwayat geuning Rasulullah SAW kantos di bumina isi-isina teh nuju karempel ngarobrol tarik. Pas Umar bin Khattab sumping ke bumina, Umar bin Khattab mengucapkan salam, Assalamualaikum. Eta isina Rasulullah nuju ngobrol tarik pada dirinya ya Rasulullah, langsung sepi Pak. Cempik sadayana. Rasulullah ngawalar, Waalaikumsalam. Bari senyum. Umar bin Khattab tenas, Rasulullah, kenapa engkau datang saya tiba-tiba tersenyum? Mudah-mudahan Allah selalu membuatmu tersenyum padaku. Jadi Umar mah bungah di senyumanku Rasulullah. Urang mah duka ilaha Pak, penak sareng Rasulullah. Kenapa engkau tersenyum kepadaku, wahai Rasulullah, dan mudah-mudahan Allah membuatmu selalu tersenyum kepadaku. Rasulullah didugikeun tadi cenah, sebelum kamu datang tuh, isi-isi perempuan-perempuan yang ada di rumah ini, wah ributnya minta ampun. Ngarobrol, Pak, ibu-ibu lah. Ibu-ibu ada penak kepanan, wah heseliren eta teh. Ngobrol, sumping Umar, ketika kamu datang semuanya menjadi senyap, supi. Benarkah Rasulullah? Benar. Rasulullah. Eta Umar bin nguping gitu langsung ngadeg Pak. Wahai wanita-wanita musuh-musuh Allah, apakah kalian lebih takut kepada Umar bin Khattab dan kalian tidak takut kepada Rasulullah? Begitu ke. Sebab didinya ayat putrina Umar bin Khattab Hafsah izina Rasulullah. Okay. Jadi maksudnya Umar menyarekan mission kena ku Umar daripada ku Rasulullah. Tadi waktu sarita nu ngawaler teh istri Rasulullah nu paling sepuh Ummu Salamah. Benar wahai Umar bin Khattab, kami lebih takut kepadamu dari sebab Rasulullah suamiku Nabi Muhammad lebih lembut daripadamu. Cenah gitu. Tuh nyapa. Nah mawi Bapak Ibu dina riwayat geuning Rasulullah SAW ku Rasulullah disebutkan masalah ka Umar pajan ila salah ka setan pajan goroladi salah ka Umar. Tidaklah Umar lewat ke satu lorong, ke satu gang, ke satu jalan, kecuali setan yang ada di dalam gang, yang ada di dalam lorong tersebut pindah lari ke gang yang tidak dilalui oleh Umar. Jadi Bapak Ibu, Umar mah ngalangkung ka hiji jalan, setan nu dinya kabur. Urang mereka masjid, setan nuturkeun. Reka pengajian nuturkeun setan teh, matak cicing teh di sisi nyaraneh karena tembok sireum di sisi peureum. Di urang pada hari pengajian teh mohon sim kuring kadang-kadang mamajuci kana teh marajuna teh ka sisi we tengah mah kosong. Di dieu mah alhamdulillah tuh rempeg. Ta Bapak Ibu, Umar bin Khattab mendapatkan gelar Al-Faruq dugikeun ka ku Rasulullah SAW. Umar mah setan wae horeameun. Saking naon keimananna tinggi, kunaon keimananna tinggi? Cerdas, pintar. Nemawi Bapak Ibu, ku orang-orang Inggris, ku orang-orang Prancis mah diteliti kenapa umat Islam bisa menguasai setengah dunia, bahkan Umar bin Khattab dugikeun ka luar biasa sapertos kitu. Ternyata Bapak Ibu, ketika para sahabat Umar bin Khattab oge Pak dinyatakan sebagai orang yang cerdas, nu pinter, keimananna tinggi, ketika janten khalifah kantos terjadi sebuah taun amwas, wabah. Taun teh para ulama menyebutkeunana teh wabah penyakit nu menular dan mematikan.
Lama disangkut pautkan ujung COVID. Cek simkuring mah COVID mah lain wabah dah. Lain taun gitu. Sebab zaman Umar bin Khattab mah di Amwas itu daerah Palestina, Pak. Enjing-enjing na tedamang sontena maut. Sontena tedamang enjing-enjing na maut gitu we. Dugikeun ka gubernur Amwas Mughirah bin Syu'bah sahabat Rasulullah SAW ngantunkeun gara-gara taun tersebut. Ai COVID mah dapat di simkuring kamari barudak 350 positif jarak-jag we. Ustad-ustadna aya 30 jarak-jag ngayakeun liga futsal di pesantren. Liga badminton cek simkuring ieu nu garing teh ngadon olahraga. Lain sarare. Jadi benten gitu nu disebat taun mah Pak. Tah Umar bin Khattab Pak ketika jadi khalifah ngirim tabib muncul urang mah dokter kalah ka tabib nu teu daramang tabib nu ngarantunkeun bingung tah maka nu diutus saha berarti Umar belum bisa menyelesaikan masalah tentang taun padahal orang cerdas maka dikirimlah siapa Amr bin As. Jadi Amr bin As ini orang yang cerdas pinter seorang ulama atau simkuring kamari garda terdepan teh lain dokter hungkul kudu nama ustad dengan ustadna ulah ngaraji kemari mah cari cing di imah padahal kapungkur Pak bagaimana bisa menenangkan umat urang mah hayu we disingsieunan nah usah disingsieunan da simkuring mangalaman atuh Pak Bu kamari pas diumumkeun barudak santri di benak pas rame dugikeun ka ti Amerika nelepon di Mesir ti Saudi nelepon ustad muhun eta di benak heueuh cek simkuring teh di benak kumaha marang kali ya alhamdulillah nu riweuh mah menghadapi orang tua nepikeun ka pas diumumkeun Pak trek aya bapak-bapak ya ngadongeng ka simkuring ustad cenah simkuring pas diumumkeun ku pesantren beuna pun anak positif diwartoskeun ka pun bojo teh mah si AA positif kedah karantina heula di pesantren kalepak pingsan terus cenah dijemput pas dijemput budakna ka bumina ngadongengkeun anjeunna teu kunaon kieu Ustad geuning pun anak kamari positif teu kunaon. Henteu. Ngan kolot we ngari riweuh mah cek simkuring teh. Atuh iraha cenah Ustad lebet deui. Cek simkuring teh geus ngareunah libur. Jadi akhirnya mah orang tua naroroskeun ilaha lebet. Jadi terus terang mah alhamdulillah aya hikmahna gitu. Ngan simkuring teh Pak Bu kamari aya gosip gitu informasi ka jamaah pesantren Benda menghabiskan uang 1 miliar untuk swab. Padahal gratis di pemerintah. Ngan aya milikna, untungna Pak, ngirim bantuan loba eta. Ustad ngiring nyumbang 10 juta, 5 juta, anu 1 jutaan mah geus loba gitu. Dugikeun ka pimpinan pesantren pun paman Raina Ustad Sidik Ustad Asep, "Rip, urang eureunkeun cenah aya donasi, da urang mah teu muka donasi nya. Tidak ada donasi." Eureun teh dinya mah. Alhamdulillah kamari meser tanah 1,2 M. Kangge ngadamel Ma'had Ali, pidoana ti sadayana. Coba Bapak Ibu simkuring teh tadi ternyata ketika Umar bin Khattab mengutus Amr bin As, mereka adalah orang-orang yang cerdas, orang-orang yang pinter. Ketika Amr bin As diutus ke Amwas, Pak, ke Palestina, ternyata Amr bin As hanya beberapa hari mendeteksi tanpa alat canggih, can aya komputer, can aya naon itu hari tama. Maka mengirim surat ke Umar bin Khattab bahwa taun ini adalah ibarat api. Jadi cenah lamun jalmi sering kumpul maka api tersebut akan semakin besar, maka akan menyebabkan banyak orang yang tertular penyakit. Maka yang harus dilakukan adalah dipisah-pisahkan. Jadi ku Amr bin As dipisahkan Pak ka lembah itu, ka gunung ieu, ka guha ieu, tuh dipisah-pisahkan. Kan enak mah dikenal social distancing. Pa jauh 1 meter. Simkuring kadang-kadang kamari ge ongko kudu social distancing cek simkuring teh nya. Tapi dina lipas sedek-sedek. Terus Amr bin As teh tak ieu teh nu nyebabkeun maka yang harus dilakukan ketika saat ini taun itu mematikan maka orang luar tidak boleh masuk ke Amwas, orang Amwas tidak boleh dulu keluar. Ini disebut karantina. Jadi hal tersebut sudah pernah terjadi sejak zaman Umar bin Khattab, diselesaikan hanya beberapa hari oleh Amr bin As. Tadi waktu hari itu Pak Amr bin As terus akhirnya calik di mana? Di Palestina, di Amwas. Ngirim surat, "Ya Amirul Mukminin, wahai Umar, bagaimana kalau aku melanjutkan dakwah menyebarkan Islam terus ke Afrika?" Jadi menyebarkan Islam ke Afrika, ke Mesir, ke Tunis, sampai ke Spanyol teh Amr bin As, Pak. Umar bin Khattab dina waktu sarita tidak mengizinkan, yang akhirnya diolo panginten cek bahasa orang mah, akhirnya mengizinkan. Terus
Sok sanaos Umar bin Khattab, saya akan mendiskusikan lagi dengan sahabat-sahabat yang lain. Amr bin As kenging lampu sinyal ti Umar bin Khattab berangkat ke Mesir. Nuju perjalanan ti Palestina ke Mesir, Pak, ayeuna mah jadi Israel di luhureun Mesir tah, peta teh kahanap. Tiba-tiba aya utusan deui ti Madinah. Wahai Amr bin As, ada surat dari Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Tos lungsur, ada apa? Ini surat katanya dari Umar bin Khattab. Amr bin As juga nugas apa kana geusina Pak. Nah, cek Amr bin As, tong waka dibuka. Ieu surat ti Umar bin Khattab. Kuring rek nanya, ieu geus asup ka Mesir acan? Acan cenah. Mesir mana? Tuh sebelah sana. Wahai Amr, setelah melalui lembah tersebut kita sudah masuk ke Mesir. Kalau begitu kita jalan dulu. Mapa heula Pak. Akhirnya tos lewat ka lembah nu dituju, nu dimaksud negara Mesir. Didinya namanya Amr bin As naros. Apakah kita sudah berada di Mesir? Iya Amr, kita sudah berada di Mesir. Sekarang buka cenah. Apa surat dari Khalifah Umar bin Khattab? Pas dibuka Pak, surat dari Umar bin Khattab. Eusina teh kieu Pak. Wahai Amr bin As, jika engkau berada di luar, berada di luar Mesir, maka segeralah kembali. Tapi jika engkau sudah berada di Mesir, lanjutkan untuk berdakwah. Untung di Mesir, cek Amr bin As. Jadi cerdas Amr bin As mah. Nemu di Mesir ayeuna aya masjid namina Masjid Amr bin As, sabab didinya aya kuburan Amr bin As di pinggirna teh. Bapak Ibu, kenapa umat Islam sampai luar biasa cerdas seperti itu? Karena mereka ternyata Bapak Ibu sampai Khalifah Utsmani, gitu kan? Umat Islam sampai menguasai dunia. Tadi diteliti ke orang Inggris, ke orang Prancis. Ternyata umat Islam mereka cerdas, bisa menguasai dunia karena mereka belajar di Kutab. Di sana belajar agama, di sana belajar Al-Quran, di sana belajar bahasa Arab. Maka mereka menjadi orang-orang yang cerdas. Pak Bu, ayeuna di mana tempat pembelajaran nu diajarkan agama, nu diajarkan Al-Quran, nu diajarkan bahasa Arab, lamun lain di pesantren. Matak pesantren lah yang paling ditakuti oleh orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani. Kan di waktu hari apa Prancis mah beda madhab jeung Inggris. Ai Prancis mah ulah sama sekali. Ada Inggris mah ngabagi 3 kelompok. Sok cenah asup ke pesantren, diajar agama, diajar Quran, diajar bahasa Arab, tapi ieu mah jang nu miskin. Bagi mereka yang kalangan menengah ke atas, aya sekolah negeri, aya pelajaran agama, aya ngan saeutik 2 jam, 3 jam. Aya deui tah, tak nuka 3 level nuka 3 jang jelma-jelma dehep. Jelma nu baleunghar. International school ayeuna mah, didinya mah sama sekali teu aya pelajaran agama. Aya 3 madhab, cing di Indonesia pernah aya teu aya nu kitu. Matak baheula mah ka pasantren teh, Pak. Di mana sekolah? Pasantren. Miskin. Baheula mah kitu mindset umat Islam teh. Matak sim kuring emut kene waktu pun aki Ustaz U Aminullah murid terakhir Ahmad Hasan. Waktu pun aki ngadirikeun pasantren dan nu naritipkeun teh Pak Bu, Ustaz nitip pun anak tatoan Pak. Ustaz nitip pun anak bangor ieu mabok wae pasantren. Jadi ayeuna mah teu asup SMP, teu asup ka ditu pasantren, teu asup ka sakola favorit pasantren. Jadi pasantren teh juga bengkel. Namun ayeuna mah pasantren kedah dirubah mindset teh para asatid. Matak di benda mah ti payun teh ku Ustaz Jidik geus nah ayeuna mah pendaftaran santri baru ti awal. Alhamdulillah ditarurutan tah ku pasantren nu sanes. Nah, supaya pilihan pertama pasantren. Ulah geus teu katarima ka ditu ka dieu ka pasantren. Kalau upami ayeuna Bapak Ibu memasukkan anak-anak nu paling cerdas, nu pintar, nu terpilih ke pesantren, maka nanti akan mencetak generasi-generasi yang cerdas. Mau di pesantren benda mah Pak Bu, lebet mau alimin, apal 10 juz dipisahkan ku sim kuring mah. Pameget kelas 10, pokoknya 10 orang. Orang tuana dipanggil, rek dijadikan ulama, siap tuh, siap. MOU jeung sim kuring, teu kudu iuran. Ku pimpinan pesantren MOU, teu kudu iuran. Di atas 10 juz Pak. Jadi hanya diajar nanti dengan sakur 12 mata pelajaran. Hadis, ilmu hadis, tafsir, ilmu tafsir, fikih, usul fikih, akidah, akhlak. Terus 3 pelajaran bahasa Arab, pelajaran bahasa Inggris. Jadi gitu we. Budak tenar, Ustad kumaha abi engke cenah ujianana. Maneh mamikiran we kana dunia, cicing Ustad merek mikiran akhirat. Oh nya Ustad, cicing murid. Pokoknya siap jadi ulama, siap. Nya geus, tong mikir dunia. Hayang punten mah hayang sabarak Ustad dibere cicing murid teh. Kumaha Ustad kapan nilai mah kumaha guru. Hendak di dieu teh kedahna mah dipisahkan Pak. Tah ngan jadi 10 juta kitu we murojaah alhamdulillah. Da ngapalkeun mah gampil Pak. Matak Bapak Ibu upami kurang ditingali ayeuna
Umat Islam menyebutkan Albert Einstein cerdas, datang boro jeung para sahabat jeung para nabi atuh Pak. Jeung ulama mazhab. Sareng ayeuna we ahli hadis Imam Al-Bukhari. Albert Einstein mah naon atuh da, ti sakola lagi dikaluarkeun kepanan. Imam Al-Bukhari we anu kurang dipelajari di pasantren-pasantren, kitabna Jami'us Shahih Al-Bukhari. Saha namina teh Bu? Imam Al-Bukhari teh. Halo, Pak? Teu apa deh. Pahingan teu arapal hadisna tuh. Jumlahna atau jumlah Sahih Bukhari sabaraha? Teu apa deh Ustad. Bu, upami kan Imam Al-Bukhari menyusun kitab Sahih Bukhari teh eta tina 600.000 hadis nu dihafal ku anjeunna. Namina teh Muhammad. Jadi Imam Al-Bukhari teh namina teh sareng-sareng nabi, sami sareng Nabi Muhammad. Gaduh bapa namina Ismail, gaduh aki namina Ibrahim. Matak Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhari. Disebut Al-Bukhari teh kulantaran lahirna di Bukhara. Ayeuna mah Bukhara teh Uzbekistan pecahan Uni Soviet. Ya, Rusia, ta Uzbekistan Pak. Di dinya tah Imam Al-Bukhari teh namina mah Muhammad. Ta Bapak Ibu Muhammad bin Ismail bin Ibrahim teh kunaon make menjadi ulama ahli hadis yang hafal hadis luar biasa 600.000. Walaupun dibandingkan dengan guru nama Imam Ahmad bin Hambal, guruna Imam Al-Bukhari itu hafal saurang teh 1 juta hadis. Bu, urang sabar hadis? Jumlahna ge Ustaz teu apal. Imam Al-Bukhari teh Pak eta teh jumlahna teh hadisna teh 7.275 hadis. Bilih teu percantan kayak tang deui nya ka bumi. 7.275 hadis, tapi di tulis nanti Imam Al-Bukhari mah kadang-kadang satu hadis teh disimpan di dalam beberapa bab. Mata cenah upami sadayana mah sekitar 4.000-an saresna mah Imam Al-Bukhari teh nyusun kitab sahihna teh. Ta Bapak Ibu, Imam Al-Bukhari menjadi ulama cerdas itu karena dari sejak awal ayahna Ismail ketika lahir Imam Al-Bukhari sudah dalam mindset orang tua kamu harus jadi ulama. Itu Pak. Jadi baheula mah kolot teh geus teu mikiran dunia mah nu penting bisa dahar. Urang mah kapanan ayeuna wah hayang itu, hayang ieu, hayang itu. Padahal mah hayang bisa dahar hungkul mah insyaallah Pak, ku Allah ge dirizkian. Hanya sayang Pak, Imam Al-Bukhari baru umur 2 tahun bapana tos ngantunkeun. Ketika umur 2 tahun dikantunkeun ku bapana, janten nu ngasuh, nu ngadidik putrana saha? Nu ngadidik Imam Al-Bukhari saha? Kan bapana ngantunkeun. Jadi Imam Al-Bukhari ku saha? Ku ibuna. Madak Bu, budak soleh, budak cerdas, budak pinter, budak bager, kumaha inung. Ngan inung saha nu ngadidikna? Salakina. Ya, tinggal we Nabi Ismail rek dipencit wae ku imam ku bapana saha Nabi Ibrahim. Ya abatif mangga bapa pencit abdi. Budak teh soleh dididik ku saha? Ku inungna dan Nabi Ibrahim di Palestina. Eta teh dididik ku inungna. Tah ternyata 2 tahun dikantunkeun ku bapana Imam Al-Bukhari nu ngadidikna teh inungna. Umur 4 tahun Imam Al-Bukhari mengalami kebutaan Pak. Penyakit mata. Akhirnya buta permanen. Ngan cek inungna teh Pak di dieu nunjukkeun. Cek bapak anjeun kudu jadi ulama. Umur 6 tahun geus disakolakeun ka madrasah. Ngan madrasah baheula mah teu jiga ayeuna di kelas. Kapungkur makan ka masjid talaki. Teras Pak pas dilebetkeun ka madrasah jadi kapungkur mah jiga pangaosan kieu we hadir. Jadi di masjid teh nu hadir teh aya nu tos yuswana rupi-rupi gitu. Imam Al-Bukhari 6 tahun dalam kondisi buta lebet ka madrasah. Namanya hari pertama Pak ku guruna pas made ngetes tah luar biasa teh dina sejarah kan guruna Imam Al-Bukhari mah termasuk ulama ahli hadis nu guruna teh sakedik ngan 1080 guruna teh mau dibandingkan cara ulama nu sanes mah urang sabaraha TK hiji SD genep SMP sabriji SMA sabriji lah Imam Al-Bukhari mah 1080 guruna teh sabab teu sadaya guru dicanak hadisna ku Imam Al-Bukhari. Jadi lamun ragu teu dicanak hadisna. Model dina riwayat Imam Al-Bukhari tos jalan beberapa hari ke satu tempat untuk mendapatkan satu hadis, tiba-tiba di dinya guruna teh keur maraban hayam. Kur. Hayam teh keur jauh di paraban.
Udah datang, pas datang hayam ditewak terus dipencit. Cek Imam Al-Bukhari, kuring tidak akan mengambil hadis dari guru itu. Kenapa? Hayam wae cenah dibohongan, kuring sieun hadis ke dibohongan. Balik deui Imam Al-Bukhari. Padahal mah da eta marek newak hayamnya. Wah, mun di urang juga na guru nu kapake kabeh da ku Imam Al-Bukhari. Jadi Imam Al-Bukhari mangan 1080 guruna teh. Tah, dina cerita Pak, Bapak Ibu tiasa maca secara kumplitna sejarah Imam Al-Bukhari dina kitab Hadiyus Sari. Aya 2 jilid. Upami gaduh Fathul Bari di awalna aya sejarah Imam Al-Bukhari. Nah, mege waktu masuk madrasah aya guruna Imam Ad-Dakhili. Bade ngetes murid-muridna. Dibacakeun surat Qaf, surat ke-50. Apal Bu surat Qaf? Qaf wal Qur'anul Majid. Aya sabaraha ayat atuh teu apal mah? Henteu deh. Ya Allah. Sabaraha Pak? Alah, bapak-bapak nage sami geuning pengen ibu-ibu na teu arapal. 45 ayat. Sabaraha Bu? Alhamdulillah tuh. Jadi Bu, kenging ilmu kita beres di dia teh alhamdulillah beres pengawasan namanya Ustaz Arif terus apal surat Qaf jumlahna. Sabaraha 45 ayat. Imam Ad-Dakhili Pak nguji murid-muridnya di masjid dibacakan surat Qaf 45 ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Dugikeun kaberes 45 ayat tos dibacakeun sakali guruna Imam Ad-Dakhili teras ngacungkeun pandanganna. Cung, siapa di antara kalian yang barusan aku bacakan hafal? Dibacakeun sakali langsung. Eta guru murid-muridna nu ngacung kecuali Imam Al-Bukhari Muhammad bin Ismail bin Ibrahim umur 6 tahun dalam kondisi buta ngacung Pak. Ya Syekh hafidtu ala zuhri qalbi. Syekh aku hafal bahkan lain dina kepala geus masuk ke dalam relung hati. Ala zuhri qalbi. Eta guruna Imam Ad-Dakhili. Wah, budak keneh 6 tahun buta. Bisa hafal dibacakeun sakali. Tayem ngaraya Pak, da buta teh ti tukang kahare. Ngan Imam Ad-Dakhili Pak, guru itu ulama besar, memahami betul bahwa ternyata Bapak Ibu satu-satuna nu dijamin ku Allah bahwa setiap manusia bisa ngapalkeun nu dijamin ku Allah ngapalkeun Quran. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, hiji-hiji nu dijamin ku Allah gampang diapalkeun ku sadaya manusia bagaimanapun kondisinya, rek budak keneh, rek buta, rek henteu, adalah Al-Qur'an. Dijamin ku Allah. Naon jaminanana? Surat Al-Qamar. Surat ke-54. Aya 4 ayat. Surat Al-Qamar ayat 17, ayat 22, ayat 32, ayat 40. Ayat seberapa, Bu? 17, 22, 32, 40. 4 ayat ngajamin Al-Quran gampang diapalkeun. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr. Walaqad yassarna Al-Qur'an dan kami telah memudahkan Al-Qur'an itu lidzikri untuk tuh. Jadi lamun ayeuna aya ibu-ibu, bapak-bapak geus kolot, dah mama geus kolot teu bisa ngapalkeun ge. Lain salah Quran, salah emak jeung salah bapak eta mah. Mindsetna geus negatif. Padahal Al-Qur'an mah gampang diapalkeun. Sok ayeuna bacakeun ka bapak-bapak, ibu-ibu nu geus kolot alif lam mim, da langsung arapal. Kan eta geus lihat, Bu. Jadi gampang Al-Qur'an mah sim kuring tos 6 kali ngayakeun daurah pas daurah tahfidz di pasantren. Nu mau sim kuring kunaon ayeuna dipisahkeun nu hafalanana 10 juz sebab ternyata geus ngapalkeun teh gampil, nu hese mah memelihara. Sim kuring nuju di Al-Azhar ti payun ketika dites dugikeun ka Al-Baqarah teh kudu siga Al-Ikhlas, Pak. Kudu siga Al-Fatihah. Amun sering diapalkeun mah. Jadi Al-Baqarah teh geus nereleng we jiga Al-Ikhlas, jiga urang Al-Ikhlas qul huwallahu ahad Allahu samad. Al-Fatihah ge bismillahirrahmanirrahim tuh tereh kapanan. Bakat tinggu geus katalar tah. Nah, gampang ngapalkeun Al-Qur'an teh. Ngan tadi kadang-kadang seueur umat Islam nu teu tiasa ngajagi. Nu mawi ku sim kuring pas lebet ka sakola, nah barudak teh paroheun deui, mata ku sim kuring nu 10 juz mah dipisahkeun we lah. Tong mikiranna naon geus pelajaran agama we. Tangan ke beres mualimin sim kuring teh bingung, lamun engke tim benak beres geus apal 30 juz. Lamun sup ka kuliah ka mana wae, aduh.
Bilisi lalu pas deui hafalan anak. Matak sim kuring, saya Ustaz Asep berencana ngadamel Ma'had Ali. Jadi nu urang dikader deui jadi ulama di Ma'had Ali. Nu diajarna naon nu tadi we, pokona mah agama. Tadi teh ayeuna matak sok sanaos masuk jurusan IPA IPS anger we kumaha mudir lah eta mah. Jadi di dia Bapak Ibu dicobi Pak. Ngapalkeun teh ternyata mudah. Imam Al-Bukhari macakeun sakali langsung hafal. Sorry Imam ada Iqra baca. Imam Al-Bukhari langsung pamaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim qaf wal Qur'anul Majid. Beres nepikeun ka beres cek guruna naon hasbuka ya wal. Muhammad enta kida. Hebat mun ceuk urang mah luar biasa. Dipuji Pak. Nah dibacakan sekali langsung apa matak cek guruna teh ya Muhammad anjeun mah cenah pantes diajar hadis. Balik ka imahna pas singkat cerita Imam Al-Bukhari. Pas balik ka imahna dianterkeun ku nu biasa ngasuhna. Pas dugi ka bumina, Ummi hafidtu surat Qaf. Sabar ayat, Bu? Alhamdulillah tuh apa? Kuat hafalan ibu-ibu 45 ayat apa? Bu, ibu gaduh murang kali disakolakeun ka madrasah kakarak ge sadinten balik ka imah geus apa asa surat 45 ayat surat Qaf bungah teu. Wah. Imam Al-Bukhari ummi dalam kondisi buta hafidtu surat Qaf di gabrug budak anak king cenah. Dan nah catatan enan cita-cita nu jadi bapana kudu jadi ulama. Budak pinter cenah kakarak sapoe geus apa surat Qaf. Didinya Imam Al-Bukhari ngadugikeun kanu jadi indungna. Ma abi teh tadi kieu didugikeun. Dites. Tah saur guru abi teh abi mah pantes diajar hadis. Ummi uridul hadis. Ma abi hayang diajar hadis. Pak, indungna apa? Nah, sabab suamina Syekh Ismail ulama besar, dia ahli hadis di mana? Bapak Ibu, ahli hadis mah kudu bisa nulis. Hadasana, akhbarona, ansaha, tisaha yuk haba hadasana, akhbaroni gitu, bisa hati sana teh. Sementara Imam Al-Bukhari rek nulis kumaha kondisina buta matak jawaban indungna kanu jadi budak nu kondisina buta tapi semangat hayang diajar hadis, cek indungna naon? Ya bunayya iktafi bil Qur'an tsumma bil hadis. Anaking atuh ayeuna mah diajar Qur'an we heula sing tamat nepikeun ka 30 juz ke geus beres diajar Qur'an kakarak diajar hadis. Iktafi bil Qur'an tsumma bil hadis. Imam Al-Bukhari menang jawaban kitu ti indungna jiga nu kecewa. La umi uridul hadis mung mah pokona mah yang diajar hadis. Ngaleos ditinggalkeun indungna terus ngarayap kana dinding bumina. Terus ka kamarna. Tah Pak, rahasia Imam Al-Bukhari menjadi sukses hebat. Indung ningali budak buta hayang diajar hadis nanu dilakukeun ku indungna Imam Al-Bukhari. Nyanak sajadah, wudu, salat, munajat ka Allah terus ngadoa. Doana naon? Ta doana teh Pak, ya Al-Basir. Al-Basir teh asmaul kenging teu ngadoa dimulai dengan Asmaul Husna. Naon dalilna? Cenah kenging. Qulidullaha widur rahmana ayyama tad'u falahul asmaul husna. Jadi kenging. Nganu disebatna nu dibutuhkeun ku urang. Ulah kieu erek ngadoa kabeh disebut 88 irang ngadoana. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Nu diperyogikan ku indungna Imam Al-Bukhari, budakna bisa ningali, maka yang maha melihat Allah nu dipanggil Al-Basir. Ya Al-Basir, ya alladzi ala kulli syai'in qadir, a'id basirat tabani. Eta doa eta apa dibaca berulang-ulang nepikeun ka ibuna nangis, berarti geus emosi Pak lamun geus ceurik mah. Ya Al-Basir, ya Allah yang maha melihat, ya alladzi ala kulli syai'in qadir. Engkau itu ya Allah yang maha mampu atas segala sesuatu. A'id basirat tabni, kembalikan penglihatan anakku. Eta bu dibacakeun berulang-ulang dugikeun ka nangis, dugikeun ka kacapean, dugikeun ka kasarean. Jadi lamun geus nangis mah Pak Bu eta teh nunjukkeun geus emosi. Kan emosina positif. Di urang ibu-ibu ka budak teh kadang-kadang nu kaluar emosina lain nu positif, nu negatif mani diku bangor-bangor teuing. Bari emosi matak budakna teh bangor teuing we kitu. Matak Bu. Ka budak mah ulah bari emosi, bisa jadi doa anak teh. Mati ku belat-belat teuing tah bari emosi teh belat ka dieu teh. Ya Al-Basir Pak, dugikeun ka. Tah, ternyata Bapak Ibu, Imam Al-Bukhari ka kamarna ternyata murojaah surat Qaf. Sabar ayat Bu? Alhamdulillah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qop. Di kamarna teh ari indungna mah keur ngadoa dugikeun ka kasarean. Tah dina sarena tersebut indungna Imam Al-Bukhari teh ngimpi. Dina ngimpina teh disebutkeun karena usahamu, karena kerja kerasmu, karena doa-doamu yang kamu panjatkan terus-menerus kepada Allah, hari ini anakmu sudah bisa melihat. Kitu dina ngimpina teh. Berita percantan Bapak Ibu tingali dina Hadis Sari. Imam Al-Bukhari nuju maca surat Qaf. Pas maca surat Qaf ayat ke-22 di ujung ayat tersebut disebutkan pakasapna. Jadi dibacakan di ayat hiji. Pas maca ayat 22 pakasapna an kagitoaka. Kemudian kami singkapkan penutup matamu pabasoru kal yaumal hadid. Maka pada hari ini penglihatanmu menjadi tajam tiba-tiba. Paningal Imam Al-Bukhari tiasa ningali deui plak. Ningali indungna ngadoa budakna maca surat Qaf. Pas maca ayat 22 tiasa ningali deui ngajeleng tina ranjangna. Umi laqad raaitu ma aku sudah bisa melihat. Lumpat di kamarna nu di tangan indungna. Indungna pas di kamarna keur sare. Digabruk umi laqad raaitu ma abi geus bisa ningali. Indungna hudang meureun reuas. Aya naon anak king? Ma abi geus bisa ningali. Jawaban indungna naon? Rubbama ra'aita biqalbik. Anak king meureun anjeun kakarak bisa ningali dengan hatimu bukan dengan matamu. La umil laqad ra'aitu bi aini. Henteu mah abi geus bisa ningali dengan mataku tuh abi apa cenah mah make baju ieu di ditu aya ieu di dieu aya ieu. Dipeluk Pak. Tah teu dinya we Pak. Imam Al-Bukhari tos tiasa ningali telas dilebetkeun ka madrasah hadis. Ngan Bapak Ibu, Imam Al-Bukhari mah pas lebet ka madrasah hadis teh taranyanak catetan juga Bapak Ibu ka pangaosan. Berarti Bapak Ibu teh sami jeung Imam Al-Bukhari gitu. Nepikeun ka mun cek urang mah dibully gitu. Rek naon maneh ka dieu rek naon? Dari diajar hadis mah kudu ditulis. Imam Al-Bukhari mah teu moal catetan. Hari pertama dibully. Rek naon maneh ka dieu? Gitu nya rek naon? Nya diajar hadis teu moal catetan gitu. Hari kedua, hari ketiga dugikeun ka hari kagenep Imam Al-Bukhari teu kuateun Pak. Cik Imam Al-Bukhari, cik ari catetan anjeun teh kumaha ka babaturanna ditingali. Cik ningali cik. Oke, dibaca ke Imam Al-Bukhari. Aya nu lepat, lain kieu cenah ieu kuna kieu, lain kieu diralat. Beres ngaralat, ngalereskeun catatan milik rerencanganana, terus Imam Al-Bukhari mengemukakan, selama 6 hari aku sudah hafal 15.000 hadis. Bu, Ibu sabaraha hadis? Tidinya we Pak Imam Al-Bukhari terkenal menjadi ahli hadis. Jadi cerdas, pinter. Ari ieu urang ditanya sahajang nupang pintuna Albert Einstein. Alah aing mah kami seupaya cek budak santri manu kitu teh. Kami seupaya teh kampungan sekali upaya. Jadi Bapak Ibu di dia nunjukkan pesantren tempat yang paling ditakutkan oleh orang-orang Yahudi, oleh orang Nasrani karena di sana adalah tempat pembelajaran agama, tempat pembelajaran Al-Quran, tempat belajar bahasa Arab. Sehingga ketika umat Islam menjadi orang-orang yang cerdas, maka bisa jadi umat Islam akan menguasai dunia. Di dia nunjukkan Bapak Ibu, upami urang hoyong memiliki murang kalih nu cerdas, nu pinter, maka bagaimana supaya anak-anak orang teh diajar Al-Quran, diajar agama, diajar bahasa Arab. Mudah-mudahan naon-naon kusim kuring didugikeun aya hikmah sareng manfaatna sehingga ngajantenkeun motivasi kangge urang sadayana sangkan urang sadayana trusting tiasa ningkatkeun kualitas ilmu urang sadayana sabab lamun tadi tah ilmu urang bertambah maka itulah yang akan menyebabkan keimanan kita semua juga bertambah. Aqulu qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum wa lakum minkum rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.